Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid darin. Al-mabhasu rabbi fil imani bir rusuli alaihi musallat wassalam. Bahasan kaopat rek nerangkeun iman ka pirang-pirang utusan Allah. Pamugi ka utusan-utusan Allah rahmat sareng salam Allah. Sabadana kamari urang nerangkeun iman ka Allah, iman ka malaikatna Allah, iman ka kitab-kitabna Allah, ayana iman ka utusan Allah. Sin kae payetiko duka biros birusulillahi taala kumaha nekat kena anjeun ka pirang-pirang utusanna Allah taala. Jim jawab ataqidu annallaha taala rusulan. Atakidu nekadikan kaula sayusuna Allah Ta'ala tinggal gaduhan pirang-pirang utusan. Kuma carana urang ngimankeun ka utusan Allah, tekadkeun ku urang Allah tinggal gaduhan utusan. Arsalahum rahmatan minhu, anu mana Allah ngutus itu rusul teh sebagai rahmat ti Allah. Ku ayana para nabi, para rasul, rahmat ke orang tadina orang tiapa benar, jadi benar. Ku ayana para rasul diajarkan mana nu hak, mana nu batil, mana nu salah, mana nu benar. Kumaha carana ibadah, kumaha ayana sahanunyan orang teh, nang para rasul tetap itu na teh. Kadia kena majengana nului ke, teman. Jadi sebagai rahmat. Sakumatina Al-Quran inna arsalnaka bil haqqi yaitu basyiru wa nadhiru atanapi wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Tepati-pati kami ngutus anjen Muhammad teh lintang ti sebagai rahmat kersadaya alam. Wa fadlan sareng ayana jadi anugerah. Mubasyirina lil musim bisawab. Mubasyirina bari ayana anu mere pangbubungah keur jalma nu nyeun kasaean bisawab kalawan ganjaran. Wa mundirina lil musibil iqob jeung nu mere peringatan keur jalma nu ngagawe kagorengan bil iqob kalawan siksaan. Jadi rasul teh di samping rahmatanil alamin nyaeta syahida wa mubasyira wa nadhira. Syahidan sebagai saksi. Saksi ayana kana agamana Allah. Wa mubasyiron merepang bubungah. Cek rasul teh lamun aranjeun migawe ieu taan kieu-kieu buruhna ieu. Cek rasul teh lamun maraneh doraka kieu-kieu bakal disiksa kieu. Eta mubasyira wa nadhira wa mubayyinina linnasi ma yahtajuna ilaihi jeung ayeuna nu ngajelaskeun para rasul teh pikeun manusia kana perkara anu barutuh manusia kana eta perkara jeung dibere penjelasan urang teh naon urang teh nu butuh teh min masalihid dini tina sapirang-pirang kamaslahatan agama. Agama nu alus teh kumaha, ibadah nu alus teh kumaha, hayang salamat akhirat teh kumaha, hayang diterima ayana ibadah teh kumaha, wa dunya dunya kitu keneh supaya ayana hirup rukun jeung liyan-liyan. Wa mufidina lahum jeung ayana nu mere faedah atanapi nu mere manfaat lahum kaitu ayana nas maya blugu nabi darajatan ula kana perkara anu eta manusia bisa nepi ku eta perkara teh kana darajat luhur. Urang teh dibere ayana faedah, dibere kamanfaatan ku para rasul teh tata cara supaya urang naik darajat, darajat urang luhur. Tah diterangkeun ayana jelaskeun ku para rasul teh. Wa ayyadahum bi ayatin dhahiratin jeung ayeuna Allah tos nguatkeun itu rusulku ayat-ayat anu dhahir. Wa mujizatin bahiratin sareng mujizat-mujizat anu sae nu luar biasa.
tamadi rasul mah dikuatkeun ku mukjizat, tanda-tanda kerasulan gitu. Engke diharep kali caritakeun bedana nabi jeung rasul. Awaluhum Adam wa akhiruhum Nabiyuna Muhammadun alaihissalatu wassalam. Awalna itu ayana rusul teh Nabi Adam, akhirna rusul nyaeta Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Adam, Nabi Muhammad nah nya nabi, nya rasul. Daya nabi wungkul teu rasul aya nu ayana nya nabi nya rasul. Moal aya ayana rasul tanpa nabi, da dijieun rasul teh kudu aya gelar nabi heula. Cin soal mamahna nabi naon atuh ari mana nabi teh naon? Jim jawab annabiyyu insanun uhiya ilaihi bisyar'in. Nabi itu adalah seorang manusia yang diberi wahyu bisyar'in, ayeuna berupa syara. Aturan-aturan syara eusina nyaeta agama, tata cara ibadah eta nabi ngaranna tah dipaparinan tah wahyu ku Allah nyaeta eusina ayeuna wahyu teh syara agama Islam, aturan agama Islam bersyariat, tah eta ngaranna. Wa ilam yumar bitablighi soksanaos nabi mah teu dipiwarang nyampaikeun eta syara, teu kudu nyampaikeun risalah agama. Nabi mah wahyu cukup keur nyalira sorangan we kitu. Tapi painumira bitablighi sumia rasulan aidan, lamun ayeuna eta insan dipiwarang nyampaikeun eta syara, mangka eta si insan teh disebat oge nya nabi nya rasul. Jadi nabi mah dipaparinan wahyu teu dipiwarang tabligh nepikeun eta ayeuna wahyu, ari rasul mah dipasian wahyu teh keur disebarkeun deui, disampaikeun deui. Matak pakulu rasulin nabiun walaisa kullu nabiyyin rasulan, setiap rasul itu nabi, tapi teu setiap ayeuna nabi eta rasul. Jadi setiap rasul pasti nabi. Nah, da Allah ngadama rasul teh ayeuna kudu dipeulan heula boga gelar nabi. Jadi angkat rasul teh nu boga gelar nabi. Patak setiap rasul itu nabi, tapi teu setiap nabi rasul. Nah, da moal mungkin ayeuna kitu. Da aya di antarisna nabi teh anu teu diutus, teu ditahta baik. Esoning wahyu nanti kerenyalira we. Gitu. Matak para nabi mah langkung seueur tinimbang para rasul. Minhum man qasasna alaika wa minhum man lam naqsus alaika, cekna Al-Qur'an. Aya nu dicaritakeun para nabi teh aya nu teu dicaritakeun. Nu dicaritakeun kekal aya 25 di hareup. Jadi kullu rasulin nabiyun walaisa kullu nabiyyin rasulan, disebut ieu teh cek ilmu mantek mah umum khusus bin wajhin. Jiga ayeuna kitu kullu jujin mudawarun walaisa kullu mudawarin jujan, setiap buah pala buah kalapa eta bener, tapi teu setiap nu bener buah kalapa. Da loba nu bener lain buah kalapa. Naon tah? Bal. Kaleci bener. Sin soal kamaradul anbiya sabari di pirang-pirang bilangan nabi. Jim jawab la yu'lamu adaduhum ala yakin. Teka uninga naon adaduhum bilangan ayana para nabi teh secara yakin. Lamun secara yakin teh ayana uninga, karena jumlah para nabi kuseurna. Wa madguru asmahum fil kitabil anjid 25. Tapi anu disebat nami-nami natina ayana Al-Qur'anul Karim, Al-Qur'anul Aziz mah eta aya 25. Anu mana ieu nu 25 urang teh wajib apal. Bae teruntut ge. Naon tah? Wa hum nu 25 teh Adam, Idris, Nuh, Hud, Saleh, Ibrahim, Lut, Ismail, Ishak, Yakub, Yusuf, Ayub, Syuaib, Musa, Harun, Dzulkifli, Daud, Sulaiman, Ilyas, Ilyasa, Yunus, Zakaria, Yahya, Isa, Muhammad alaihi wassalatu wassalam. Anu mana wahum itu nu 25 teh rusulun aidon oge sebagai ayeuna rasul.
Udah apal teh. Baik ayeuna. Teu secara runtut atawa ieu ge ngan intina ketika ditanya Adam, cing, nabi lain, nabi. Hud, nabi lain, nabi. Lamun ayeuna kitu bohna teh Jaed, lain. Apa bisa beda? Eta geus cukup. Sin su'amal mujizat tu naon atuh ari ngaran mujizat teh. Cin jawab al mujizat tu cek tadi kan Rasul teh dipaparinan penguat mujizat ku Allah ayatin dohiro wa mujizatin bahiro ker penguat ke rasulanana ka utusanana. Terus mujizat naon? Mujizat al mujizat tu amrun khariqun lil adah. Ngaran mujizat teh nyaeta perkara nu nyulayaan atawa napi nu ngabedah kana adat. Jadi mujizat teh sesuatu anu teu biasa. Kejadian yang luar biasa. Yadharu ala yadi mudain nubuwati anu tembongna eta ayeuna amr teh ala yadi mudain nubuwah dina leungeuna jalma anu ngaku jadi nabi. Nyata ayana jama nu nyampaikeun risalah ka nabian. Eta. Jadi mujizat teh perkara nu nyulayaan adat, sesuatu anu luar biasa, anu teu biasa, anu sok munculna teh ti ayana para nabi nu ngaku ayana sebagai ayana nabi, sebagai rasul. Eta. Panayana kitu amrun kharikun yarat aya genep hiji mujizat. Mujizatna kejadian luar biasa amrun khawalikun adat anu timbulna munculna ti para nabi seperti Nabi Musa meulah laut, Kanjeng Rasul meulah Al-Qur'an, atanapi Nabi Isa ngahirupkeun maut, Nabi ayeuna kitu Musa tongkat tah berubah jadi ular jeung nulian yana eta mujizat. Aya deui rahas amrun geulahadat teh. Kejadian ayeuna luar biasa keur calon nabi, calon rasul. Can diangkat. Sapatos Kanjeng Rasul upami ayeuna mapah dagang ka Samte osok diiuhan ku awan. Atanapi lamun ceuk tina berjanji mah can teu rahas teh. Wa kharratil asirratu wal asnamu alal wujuhi wal afwah. Eta paskala kelahiran Kanjeng Rasul berhala-berhala patung-patung anu geus mangribut taun termasuk ayeuna seuneu teu daek parem-parem khoro ngajarungkel ararancur teh termasuk kulahirna Kanjeng Rasul dadauna anu tadina garing jadi hejo anu teu buahan jadi buahan nepikeun ka ayeuna sasatoan bararungan nglugungan yaitu ku kelahiranna ayeuna nabi akhir zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Eta iras teh. Tacan diangkat. Sok sanaos lamun cek ilmu tahakkuk ilmu ayeuna luhur mah justru Kanjeng Rasul itu sudah menjadi nabi wal adam baina turab. Tina Isra Miraj ayatah Adam kekayaan tanah kena ini jadi nabi kuntu nabian wal Adam bayana turab kalau ini jadi nabi Adam kekayaan ayana tanah kena nah pan laulaka laulaka lama khalaqtul aflak lama mahalain karena anjen Muhammad kaula ayana mahala adama pajajahan alam semesta mualegiyun gunung langit manusia sasatoan. Pana nyati Kanjeng Rasul pilaku atuh ari panyanakanana teu aya mah. Eta secara ilmu anu leuwih urang, tapi secara ilmu syariat biasa mah secara runtut kitu encan dang kecandang. Prosesna mah. Eta ayeuna iras aya di karomah, karomah ke deureup ayeuna kejadian luar biasa amrun khariqun adat anu ayeuna bijilna ti wali. Seperti cerita-cerita Syahabul Qadir Al-Jilani ngareupkeun maot atawa nabi aya manu keur ceramah ayeuna ganing kana gagak koreak. Kanjeng Rasul ayeuna keto de ieu kan maot langsung geupluk.
dicanak nih diusapan hirup deh ngelepet deh kata Nabi ayana hayam jago dituang kukan ngerosu ayah hiji murid ayana gitu hiji kolot pasantrenkeun budakna pasantrenkeun singkat carita ngalok deh karinya tah alatna teh barang ditinggal tuan saya nuju tuang ayana daging hayam jago bakakak meureun urang pingpingna wah barang nyempo ayana budakna diponok kabong kuat ka pias kuat ka tulang wungkul eueuh dagingan sepak beungeutna geus narek pae eta ayana komplain meureun urang mana cenah atuh tuan saya. Nah, cina hari tuan saya di dia kuat ka enakan rarawasan. Tuan sareng daging ayam ari budak kaula kuat ka pias ayeuna tulang wungkul teu dagingna. Eta ku tuan saya dicanak ta eta si talindan eta. Kumpulkeun terus pirasan saya. Kitu. Ku yuh ya awal urang. Nah, aladzi huwa romin. Cek warang mah. Ada anjan gitu hirup anjan hirup deh tuntunan hirup deh terjadi deh ngaji juga nanti TV berontan film puluhan deh langsung kongkoran la ilaha illallah muhammadur rasulullah asyadul qadir ajalan waliullah tak udah sorob luki haka dah lamun budak enteng bisa model kia jika kaulah pek dek dahar naun waike gitu kene bahaya tamak kere masa-masa nah ngaran di pasantren mah kudu meurih kudu nalar katangan sarang kayak hari geus waktu ieu mah teh nana eta karomah atawa Nabi Siti Maryam kenging katuangan ti surga dikirim ayeuna ku Allah ku ya malaikat kitu teh jeung nulian-nulian teh eta ayeuna karomah aya deui amrun khawarikunil adat teh nyaeta ayeuna kitu. Mauna mah ayeuna kejadian luar biasa mirip jiga karomah ngalain kawali ieu mah ka jalma saleh. Eta si jalma saleh dikeresakeun kuduna mah paeh ta cek paribasana tabrakan kitu kuat ka ringsek. Kuat ka ngacleungna ge sabaraha meter lah. Ngapung tapi hirup. Mauna mungkin. Saleh juga nembuga amal saleh juga nanti. Ayah deui ayeuna istidraj mah amrun khawarikun adat kajadian luar biasa anu bijilna teh Islam sami tapi ayeuna nukang tina pengabdian ka Allah lobana mah sia tara ibadah tara wudu-wudu acan tapi cek paribasana bisa nebak hate batur atanapi ayeuna keto anu ubar ka manehna eta ulantaran manehna meureun teuing kumaha lah jadi durukunan ahli hikmah padahal tuh bisa-bisa acan tiup cager dikersakeun kuat ka tenar cek paribasana istidal padahal tara ibadah aya deui terakhir ihana mah amrun khawarikun lil adab anu ayana bijilna ti jalma kafir bisa hiber bisa ayana ngaleungit bisa aya nembus tembok eta mah ihana ngeuna. Muwafiqan lidalahu ala wajhin yujizul munkirin anil ityan bimuslim. Bari ayeuna kitu sate muwafiqan akur lidakwah jeung pengakuan jeung dakwahna itu si mudai. Ala wajhin ayeuna nurutkeun ayeuna tujuan atawa pi jalan. Yujijul munkirin anu ngapeskeun itu wajin ka jalma-jalma nu inkar anil ityan bimislih tina supaya ngadatangkeun jeung umpamana itu amar nyata mujizat teh. Jadi mujizat teh akur jeung ayeuna kitu cocok cek urangna mah dibikinkeun ka eta ayeuna rasul teh ka eta nabi teh. Nu mana maksudna ditembongkeun mujizat teh supaya jalma-jalma nu inkar eleh lemah percaya kitu. Supaya teu barisaeun ayeuna ngalawan cek urang nu ngaratangkeun ayeuna jiga mujizat.
Sok lamun bener ente ayeuna kitu teu percaya mah sok. Bohna ye. Bohna kitu cek ayeuna kitu Nabi Isa dihirupkeun eta nu maot teh sok cenah ente bisa teh mun teu percaya kaula Rasul mah ieu lain ti Allah. Teu bisa teh. Yeuh jijul mun kirin ngaran. Malahan tina Al-Qur'an Allah nyebatkeun tina masalah Al-Qur'an. Al-Qur'an teh amun anda kata laqul law la awizdamatu jin wal insu ala ayatu bimisi hadzal Qur'an la yatunahu kitu. Jadi lamun anda kata jin manusia kumpul rek nurutan yeun jiga Al-Qur'an moal bisa. Gitu. Nah, da mujizat atuh mujizat panggedena kanjeng Rasul teh Al-Qur'an. Min su'amal hikmah fid hari mujizat ala aidil anbiya naon atau hikmahna dina raraga nembong kena mujizat tembong na mujizat dina panangan para nabi naon hikmahna para nabi diberi mujizat naon hikmahna jim jawab al hikmatu fid hari mujizat ala aidil anbiya adilalah ari hikmah ayeuna tembong na mujizat dina leungeun para nabi nyaeta adilalah ala sidqihim iddauhu sebagai pertanda karena benerna para nabi iddauhu karena ayeuna eta para nabi tos ngaku karena eta ayeuna perkara. Jadi hiji hikmahna mujizat sebagai pertanda benerna para nabi karena naon disampaikeun ku aranjeunna nu didakwahkeun ku aranjeunna teh bener kitu tak kerenguakeun eta ayeuna anjeunna sebagai rasul utusan anu diriukeun ayeuna leres di Allah kerenguakeun nyawe dibere mujizat tanda. Nah, idkulu dakwaan lam yaktarin bidalilin pahia gue rumasma karena setiap dakwah atau napi ajakan anu teu dibarengan ku dalil ku tanda mangka eta dakwan teh moal direnge. Ari kitu mah pan ayeuna lamun cek para rasul teh ayuhan nas ittaqullah ubudullah pan kitu bahasana ge. Anibudullah anibudu kada ibadah aranjeun kabeh Allah ka Allah. Parasana teh kitu. Pan harare teh harare nyawe diatangkeun mujizat. Antukna ayeuna jadi percaya. Wa tamyizu bainahum jeung deui hikmah mujizat sebagai tamyiz pembeda bainahum antara ayeuna anbiya wa bainama yadain nubuah kadziban jeung antara jalma nu ngaku-ngaku jadi nabi bari bohong sebagai pembeda ngabedakeun antara nabi rasul asli jeung ayeuna anu ngaku-ngaku nabi jeung rasul. Diurang tah kamari loba nu ngaku jadi nabi jadi rasul mujizat mana kitu mujizat mana dalamun bener ayeuna ya mah bakal ayeuna pasian mujizat ku Allah eta ker pembeda eta kalamun aya nu ngaku-ngaku bari eueuh mujizatna angeus kajiban bohong wa ya qaimatul maqama qolillahi ta'ala nu mana itu tamyiz deh eta ayeuna jumeneng dina ayeuna maqam dawuhan Allah taala taya pembeda teh cenah sami sareng dawuhan Allah Al-Qur'an sadaqo abadi bima yadai sadaqo tos laras sabdi hamba kaula bima dina perkara yadai anu ayeuna dugikeun abdi kana ma bener cenah hamba kaula kana naon perkara nu didugikeun ku anjeunna teh kitu Allah teh juga kitu mujizat teh salah berkata si mujizat teh ieu hamba kaula ieu rasul kaula Nabi Muhammad Nabi Musa Nabi Isa teh bener seorang nabi seorang salah kitu lawan baik ngomong mata teh sin su'al mawajuda dila dilalatil mujizat yana sidqil anbiya naon atuh ari ayeuna jalan anu nuduhkeun mujizat teh menerkeun para nabi naon pangnabet mujizat membenarkan para nabi naon tadalil cek urang tanda wa qaniha qaimatan maqama qali ta'ala suraka abdi jeung eta mujizat sebagai aya anu cicing dina dawuhan Allah taala suraka abdi
Yang naon deui ayeuna dalilna Allah teh jiga seolah-olah kitu eta mujahid teh ngomong sodako abdi bener cenah bakoran sebagai rasul kalah tanawan cenah. Jim jawab baju di dalam ilmu jijat ala sidkil anbiya yad harumin hadal misal hari ayana wajah tanah pijalan nuduh kena mujijat kena nabener kena para nabi eta yad haru tembong itu wajun min hadal misal tina contoh walillahil masalul a'la walillahi tatlepikin Allah al masalul a'la ari ngagaduan contoh anumalauhu. Jadi Allah mah zat sebaik-baiknya pembuat contoh. Jadi ayat contohnya. Nah, satu contohnya wakil jenawa itu misal. Eta anak usah sini kelakuan. Lau koma ahadun dengan nasi pimah paling adin. Andai kata ayah hiji jelema ngadeg nangtung ayana diharapkan manusia. Pimah paling adin mintina raraga tempat kukumpulan ugre. Ya mah kerengariung tah. Kalau baju lemah, terwe ngadeg mata ayah ini jama pecang huwal. Bimah dari malikin, kayaan gitu soteh. Bimah dari malikin, di payunan seorang raja kabirin anu ayah gede. Raja besar, hakimin wang bijak. Waqala cek etain ahad. Ayuhannas ini rasul hadal malik ilaikum. Hei, sina manusia. Kaula teu teh utusan ieu raja ieu keur aranjeun kabeh. Pas nariwanan eta naek. Assalamualaikum. Muningakeun cenah abdi utusan raja abdi teh. Wa mu'tamanatu wa mu'ta wa mu'tamanuhu ladaik. Ladaikum atuh teteh. Ladaikum ari mitina kumaha ieu jadi kitu. Wa mu'tamanuhu ladaikum. Jeung ayeuna kaula teh sebagai kapercayaan raja keur aranjeun kabeh. Arsalani li ubaligukum awamirahu anu mana raja ngutus kaula teh supaya kaula nyampaikeun pirang-pirang ayana parentahanna Allah ka aranjeun kabeh. Atanapi parentahanna raja ka raja. Raja karen kabeh. Ta abi teh cenah diutus supaya nyampaikeun ieu cenah peraturan atanapi parentah-parentahan raja yang kena dilaksanakan sareng ulahna. Wa huwa alimun bima qalati eta malik raja teh uninga kana ucapan kaula sami unika lami nguping kana daun kaula mubsirun li ningal ka kaula wa yatu sidki jeung ari tanda benerna kaula enaan atluba minhu an atluba yeuna rek nyungkeun kaula minhu kaitu malik ayah riko anda tahu supaya eta raja ngabedah kabiasaanana wa yukhlifah aja nyulayaan malik kaitu anda bisitu percaya mah cenah ke ku abdi cenah bere tanda ye yen abdi teh utusan raja ye cenah piwarangan abdi teh payujibuni maka bakal ijabah cenagara bakal ijabah malik ka kaula ila dalika kan itu ayah riko. Sumakola lil malik terasna yang mengucap ahadin malik karaja in kuntu sodikon pidawaya fahrik adataka lamun mah kaula eta sodikon anu bener pidawaya tina pengakuan kaula tina disampaikan ku kaula eta bener kaula sebagai rasul bener pamugi cina tuan raja fahrik adataka nah bedah tanapi ngarobah tuan ada takak karena adat kebiasaan dari tuan. Raja cina bila terpercayain cina abi utusan raja pun cina raja ya. Wakum salah sama roh mutawalia. Coba cina raja ngadeg cina tilu kali tului tului. Oh cina terpercayain sok cina ya. Naik betul. Naik yuk rata rupu kusararia. Benar cina oi gini papa alal maliku dalika mengkaya neta raja mida mem ayana model kitu harkul anda hatian biar teane nangtung diuk tea fainahu yasulu li jamaah ilmun darurion maka sesuna kalkuan bakal hasil kerkumpulan jelema kerjamaah non ilmu darur ilmu daruri ilmu anu ngis malakatnya ngis ngis tanpa sadar seketika gitu bisitkihi jadi apal karena sitkihi
benerna eta si ahad pima qolapi tina ucapanna ahad. Bener cenah bener heueuh gini eta raja cenah ditutahkeun daek cenah teh anak kitu nun. Wa qoma harkul malik yadati wa qoma jeung ayeuna ngadeg naon harkul malik ngabedahna raja yadati kana kabiasaanna malik maqoma qolil malik dina ucapan ayeuna dina maqom ucapanna malik qad sadaqo bima idang nyata-nyata bener itu si abdi atawa nepi si ahad bima idang dina perkara nu ngaku itu ayeuna kitu ahad kana ma walam yasyuk ka ahadun anna rasulul malik jeung geus teu dimangmangan deui yen eta si ahad teh sebagai utusan raja. Kitu teh ilustrasina contohna cenah. Mun aya nariungan abdi cina kawakilan ti ketua, kieu oh, si ketua naon, ketua naon teu percaya cenah. Ketua teu percaya ka abdi cobi ketua. Mungkin kumaha mungkin. Tuh ngeuna. Diberenya dibere tanda ku ketua na. Nya cenah kia utusan kaula bahna teh. Tapi ketua cenah ayeuna ka dieu sakerap. Datang ya jadi anu tadi na ayeuna teu biasa urang-urang adat jadi ayeuna terjadi kitu. Taeta ayeuna kitu. Wal anbiya alaihi salam qad da'au irsalallahu ta'ala lahum lil bashar. Ari para nabi alaihi salam eta aranjeunna teh ayeuna kitu ngaku ngaku atanapi ayeuna nyampaikeun itu anbiya irsalallahu ta'ala kana ayeuna risalahna Allah taala lahum kanbiya lil basar ka manusia. Taeuna para nabi. Para nabi teh kan mengklaim yen aranjeunna teh sebagai Rasulullah, utusan Allah, keur nyampaikeun risalah agama Allah ka manusia. Wa huwa alimun bi dawamatus sami Allah ge uringa kana pengakuanna anbiya. Sami'un lahum nguping kanbiya nadirun ilaihi ningal kanbiya. Paida talabu minallahi ta'ala idharal mujizah maka di mana-mana nyuhungkeun anbiya minallahi ka Allah ta'ala idharal mujizah supaya tembo mujizat allati laisa bi taqatil basar anu mana eta mujizat teh teu aya dina kemampuan manusia naon aya tu bimisliha ngadatangkeun itu ayeuna kitu basar ayeuna bimisliha umpamana eta mujizat. Eta panahum ala dalik atus samiwe Allah ge bakal nulungan nabiya ala dalika karena itu idharul mujizat waqdaruhum alaiha Allah ge bakal ayeuna ngawasakeun anbiya alaiha karena eta mujizat sakumaha carita ayeuna conto nu tadi sarua parana ge umaha kitu kitu ketika nyuhungkeun tanda ka Allah yen manena sebagai Rasulullah penyampai risalah Allah nyaku Allah gede bare tanda non tandana tandana anu biasana teu biasa tak terjadi jadi ayeuna terjadi di mana teuing bohna teh Kanjeng Rasul tah Kanjeng Rasul meulah bulan di mana lain bisa bulan ya, tapi beulah kitu atanapi mancar tina ayeuna sasala ramo Kanjeng Rasul aya cai ayeuna madu aya cai tawar aya cai susu nyululian diana tah eta teh ayeuna kitu ya kitu tah kitu di kitu mujizat teh sebagai ayeuna pembenaran terhadap kenabian kerasulan kitu bener yang eta teh rasul Allah utusan Allah jeung ayeuna nguatkeun saolah-olah eta teh mujizat teh ngomong tak kaula teh ieu utusan Allah bener kaula kitu. Kana dalika tasdiqan lahum. Kana ayana mangka aya naon dalika itu idharal mujizah eta tasdiqan lahum sebagai ayana menerken pembenaran lahum ka itu ayana anbiya min huti Allah fi'lan tina arah pagaweanan pada melanana. Wa huwa katasdiq bil qauli bahwa hari itu ayana idharul mujizat teh eta katasdiq bil qaul jiga ayana menerekeun bil qauli kalawan ucapan kia menerekeun omongan cenah saolah-olah teh
pan para rasul batkeun inni rasulullah ani budullah cek para rasul teh kaula teh ya aya utusan Allah aya nya gawe teh kudu nyembah ka Allah nah itu tepatnya tepat saya terus ya tembong mujizat seolah-olah tah tasdik bil qaul omongan ini rasulullah teh bener gitu balaulah balaan lebih utama sih. Wa huwa yasaji musid kaum pida wa risalati wa huwa ritu ayana kitu idhar al mujizah eta yasaji ngamistikeun eta ayana idhar sid kaum kana beneran anbiya pida wa risalah tina ayana pengakuannya sebagai ayana utusan Allah lianna tasdiqal maulal hakim al alim al qadir al kadib amrun dohirul istihalah karena saya sudah menerkena Allah jat ayananu tukang ngurus nu ngahukuman anu uninga nu kawasa lil kajib kajama bohong eta amrun dahilul isyalah merupakan perkara anu ayana jelas mustahilna dan mungkin Allah mengabenerkan tasdek kajama nu bohong eta dalam membohong ngaku-ngaku mamoh aku Allah mau berbareng mujizat mah. Oh nate ya jaman aku nggak sebagai Rasulullah, oh nate ya. Benar ngomong nama kita ngajak ke jalan Allah, tapi ngaku Nabi atau tapi ngaku Rasul. Dah balik pada mujizat kali, dah mujizat. Nah, kerayana tanda benerna eta sebagai utusan Allah. Atas cek yang gak, mana ngaku Nabi Rasul, mana mujizatnya? Gitu. La siyama sumawana wa qadin dhamma ila dilalatil mujizat nyata-nyata geus ayeuna jadi kumpul ila dilalatil mujizat kana ayeuna nuduhkeun mujizat ala sidqihim kana beneran bia naon dilalatuma nuduhkeun perkara istararhan eta perkara masurkan bia mina sifat wal ahwal nyata sifat-sifat yang tingkah-tingkah alatihya fi ghayatil husni wa nihayatil kamal anu mana eta alati teh tina puncak kasayang jeung tungtungna kasampurnaan gitu. Jadi ayeuna mah kumpul gitu. Antara ucapan tingkah nanaonna teh bener sakabehna ayeuna ti Allah gitu. Sinsu almal parku bainal mujizah wa sihir naon ari bedana antara mujizah jeung sihir tah sihir aya sihir lamun bijilna ti jalma muslim berarti istidraj. Sihir lamun bijilna ti kafir berarti ihana. Paku cina nya pak ayana jero beuteung. Atau napi ayana keto aya jin, asupan jin, kasurupan wae. Eta warikun lil adat sami, paku nya pak ayana jero beuteung, pan teu kaharti. Da cek hukum akal hukum adat mah aku cenah ya ieu di jero beuteung teh apa kumaha karena ayeuna mah kuan kai wan teu jero beuteung pan aya mirip-mirip pan antara mujizat jeung sihir sasarua ayeuna kharikun lil adat jin jawab asiru amrun kharikun lil adat sihir ari sihir nyaeta perkara nu ayeuna ngabedah adat kejadian nu luar biasa di luar kebiasaan cenah pibadi iroi ayana nu ayana luar akal sih kurang lamun dek secara tekstual pibadi dina kawitan ari paningal dina kawitan paningal maksudnya teh ayana di luar akal jadi sihir teh perkara nu ngabedah nyulayaan ada di luar akal tumkinu tapi sihir mah tumkinu mu'aradatuhu mungkin ayana ditandingan mungkin dilawanan sihir mah. Jadi aya gerakan timbanganna bisa dilawanna sihir mah. Nah, li'annahu mabniyun ala asbab. Sabab sihir mah terjadi nate mabniyun teh cek urang mah. Di adegeunna teh maksudna teh terjadi nate ala asbab. Aya sabab-sabab tertentu sihir mah. Aya carana. Terkadang pan ayeuna mah lain sihir tapi sulap aya trik-trik napa kitu. Jadi eta aya sebab-sebab tertentuna. Ek naon cenah ya?
jadi hate cina. Manaon ditolak ku si anu cina kadon kawin cina jeung batur. Kabogo sih yang dilebut batur, wah datang ke badukun. Naon tah, bahwa nanti asbab nanti, wah cina nyariakan. Ayo napaku. Atawa nog ayo na kacing calang. Atau napi ayo na tanah kuburan. Tanya tak asbab itu, alat media. Jadi si Irma mabdiun ala asbab. Anu mana man aropa wa ta'atoha hasolah ngay di dalikal amru. Jamun apa karena asbab. Watang atau hatro itu tanan nan tumandang nandangan itu aja makan asbab. Terus ya praktek cek orang mana? Apa aja cara sihir, cara ayana keto nah bangkrutkan toko batur. Wah cina kita tar caranya terus ya watang atau prak ya mana itu praktek. Hasolah ayadi dari kamro maka bakal hasil. Nah lengan eta zaman nontai kami eta perkara bakal terjadi sihir. Nah dasir mama bilang ala asbab ayat tata cara nah itu sama saya tata cara nah bisa dilawanan itu. Nontai seperti ayana ku ilmu hikmah. Jeung aya gagalna di sihir mah. Terkadang lamun nu disihirna nu ditenungna ngabogaan perisai ngabogaan hayana ilmu jaga diri bohana teh mungkin khodam atana pisok ngemalkeun selawat atana pi ayana kitu boga wifi atana pi raja atana pi termasuk cek ayana alaikum mata tangkalina ya teh penolak sihir teh. Bisi cocok tak karena sok arus halo bepas ya ngukutuk ya tentu penolak ayana sihir penolak sihir penolak jin dan lingkar itu teh cek alik tak itu gitu. Jadi ayana bisa dilawan terkadang ayana sok eleh kan alik teluh yang ayana ku alih hikmah buana tiba-tiba kali mah elah jadi caget dah etama tum kinu maharadu tuhu sih nyagi ayana khorikun lil adat jadi atuh bahwa fil hakiko wanaf sil amri goyro khorikun lil adat jadi secara hakikat nah salaras nama jing secara sajatina perkara datiana perkara sihir itu goyro khorikun lil adat atuh khorikun lil adat itu luar biasa sebenarnya macam sihir teh. Nah, itu cina bersihir dikatakan ayatnya sesuatu yang luar biasa di luar kebiasaan. Wa gorobatuhu innama hiya bin nadori li jahli asbabihi. Wa gorobatuhu jeng ayatnya anehna sihir. Maksudnya teh sihir matak disebut luar biasa teh cek orang nama gorobatuhu. Jadi anehna sihir itu sihir dikatakan luar biasa itu eta inna mahiya bin nadori li jahli asbabi sabab sihir ditempona tina segi ayana bodoh karena pirang-pirang sababna mata hebat ya orang tak apa lah carana ya bener mah lalu orang apa lah carana babaca anak-anak tirakat orang ini bakal bisa tinggal diajar tuh kadu itu kepakidulan kadu itu ka cisewu ka jampang katelah tiling puluh jampang suradek orang ayah naon tata etil gini rupa teluh teh non mas nuara teluh karena itulah peteng non negara itu teh tak ada lagu apa ma orang matak nyebut wah aku orang nyebut wah wah hebat aneh takjub teh orang teh apa cara asbab na. Dalam orang nador lijali asbab ma nador karena asbab na. Ah biasa kertukang nama biasa kan kertukang praktek nama kemana juga ayo nak kita alih hikmah di kadek teh ada wah biasa nak kan itu kum akal kum alat biasa nah tapi kok mempan dibacok kuatkan ngampun pan luar biasa tak orang nyebutkan loh hebat hebat ada orang tak apa cara ada kerajinan mah biasa boga amalana carana kumaha gitu.
Wa amal mujizat duh fa ina warikun lil adah hanapan mujizat mah eta ayeuna sarmi cenah warikun lil adah di luar kebiasaan hakikatan tapi ya mah secara hakikatna ari sihir mah cek tadi ayeuna kitu kitu lain secara hakikatna mungkin ayeuna maroto tapi lamun mujizat mah emang kenyataanna kitu luar biasa. Itu apa dia orang carana kumaha ayana nyun juga mujizat gitu alatna naon wae itu apa jeung deui ngaran mujizat mah lain ke nu maradat wa teu mungkin ditandingan teu mungkin dilawan deui saha nu aya ngalawanan ge arere Firaun ngalawan Nabi Musa eleh bujal ngalawan Muhammad eleh ujung-ujungna kitu terus ayana raja Namrud sareng Nabi Ibrahim eleh kitu. Pemungkin dia tandingan atuh mujizat mati Allah langsung. Mata kepala yumkinu sahiru ayam alamis tapi ngelan dia temungkin tukang sihir bisa migawe sakumaha pagawean ayana para nabi. Temungkin jika mujizat bohna tata mulah laut tongkat jadi ular mal bisa gitu. Minjalil mait hayantina seperti ayana ngajari kenumawat hirup deh waqalbil asahayah terus ayeuna ngarobah itu jadi orang walidanu mawi kulantaran teu mungkin tukang sihir bisa ayeuna migawe sakumaha ayeuna para nabi nyata mujizat ya amanat saharatu Firaun bi Musa alaihissalam tukang sihir Firaun ariman ka Nabi Musa alaihissalam lama sorot asahu hayatan hakikatan kalawaktos ayeuna itek Nabi Musa jadi orai hakikatan secara hakikatna pan kitu caritana ta tamang-tamang ari sihir mah bacaan mantra syam-syam-syam-syam alungkeun jadi oleh anakna tapi mah loba kitu da mawa tamangna loba nya ayeuna kitu Nabi Musa Nabi Musa mah ayeuna wa alki aso kaya Musa balangkeun cenah ayeuna tah tongkat anjeun Musa langsung jero orai badang eta istana Firaun katutupan dek deleg-degan kape soak atuh ieu mah cenah lain sihir atuh ieu mah ayeuna asli ieu mah mukjizat ti Allah langsung amantu bi rabb amanna bi rabbi Musa wa Harun kami iman ka pangeran Musa sareng Harun baheula ti min haja abidin min haja abidin kanyaritakeun babarina Allah mere hidayah ngabusulkeun ayeuna ka hamba pan cek namin hayabin harita kan pan heseta jalan ka Allah teh loba awakna loba rintanganna tapi cek ayeuna Imam Gojek teh kudu salempang make jeung ayeuna nisbat heseta karena otak urang keur Gusti Allah mah babar ayeuna hayang nepikeun hiji hamba ka Gusti Allah ngadeukeutkeun jadi predikat wali bae teh. Loba ada caritana ayeuna ayeuna ke rupa-rupa pan eta mah kumaha inayahna Allah ayeuna 100 tahun ayeuna 40 tahun ayeuna sabulan ayeuna sajam ayeuna lahdotan eta contohna lahdotan eta tukang sihir pirang seketika langsung iman bere ayeuna kitu kaimanan hidayah ku Gusti Allah. Wabdalat asiyahum wahibalahum wabdalat jeng ayana nereyan itu hayat Musa asiyahum karena ayana kitu tengah okay. Wabdalat asiyatuhum kata gitu, mesyatan benar. Wabdala jeneran itu ayana orai Nabi Musa asiyahum karena ayana oh ayah hibala marupna asiyahum karena ayana kitu itukna itu ayana kitu saroh wahibalahum yang pirang-pirang talina jadi itu ayana talina nu katempona kuno lain orai padahal matali weh dileg-legan itu ayana orai lalutik nang sihir ayana tukang sihir pirawan deh ku orai Nabi Musa nupadam lima ripatihin kulantaran ayana makrifatna itu syaroh bi anna haja kalawan saisuna ibtala'ateh
etami malayati bisihri tina sapelina perkara nu teu bisa didatangkeun mah bisihri ku cara sihir. Cina naik begitu mah bisa ngadaharan cina. Iya mah cina lain sihir cina. Oh iya mah mujizat oh cina. Tahu cina ya sihir bisa ngadaharan dalam legan kabeh. Urang ge cina bakal dalam legan kabeh. Langsung harima, langsung percaya. Wasiru masdaruhu min nafsi ammarat min nafsin ammaratin bisa. Sihir mah bijilna teh sumberna ya cina. Tina nafsu ammarah bisa. Takunu madharan lepasat takunu aya itu nafsu teh eta madharan lepasat jadi ayeuna tempat munculna karuksakan temuna karuksakan jadi sieun mah tina nafsu amarah bisu jadi tina sifat goreng ya sieun timbulna teh tinu goreng lain tinu halus matak pasilah lagi goreng heula ayeuna kitu nyilakakeun si A kitu ngabangkrutkeun kitu ya sieun. Wal mujizatu masdaru amin nafsin zakiyatin takunu madharan lisan sedangkan mujizat mah ayana bijilna teh atana sumberna teh tina ayana nafsu anu ayana bersih suci anu ayana kitu eta si nafsu teh ayana madharan lisalah jadi tempat tembongna kalusan wal isa jeung pituduh cin su'amal parku bainal mujiz wal karomah geus tah bedana antara mujiz jeung sihir. Sihir ayeuna kitu lain hakikat jeung ayeuna biasa sabenerna mah kitu. Yang bisa dilawanan mujiz teu bisa dilawanan. Sihir sok aya gagalna kitu. Mujiz ayeuna teu aya gagalna. Ayeuna bedana mujiz jeung karomah. Namun bedana mujiz jeung karomah jim jawab al karamatu amrun harikun lil adat. Lain karomah teh perkara nu ngabedah adat. Perkara nu di luar kebiasaan. Ya daru alayatil wali anu sapertela tembongna teh eta amr teh tina leungeuna ka kasih Allah seorang wali. Jadi karomah mah perkara nu nyulayan adat anu sok bijil ti wali. Fa ya gueru makrunatin bidawan nubuah hari karomah mah teu dibarengan ku ayeuna pengakuan ayeuna kenabian. Jadi eueuh patulah patali eueuh hubungana jeung ayeuna ngaku nabi heula. Lain. Amal mujizah anapun mujizah eta painah takunu makrunatan bidawan nubuah. Ari mujizah mah ayeuna aya hubungana jeung ayeuna pengakuan kenabian. Jadi karomah mah kitu ti wali lain nabi jeung teu kudu ngaku nabi. Kudu ngaku rasul ari mujizat ti nabi ti rasul jeung emang ngaku manehna seorang nabi seorang rasulullah memehna teh judulna teh justru aya bedana di wali mah ulah di ngomongkeun manehna sebagai wali kitu ari rasul mah inni rasulullah bahasana kitu para nabi kaula teh utusan Allah kitu ari wali mah teu meunang. Mata kelamun ayah dong ngaku-ngaku nabi komo jeng pamer mujizat ulah de percaya ngawadul jaman kiwari loba de ekspos na media ayo yung ayah malancet hangut lutin pitnah jisul cina pitnah bijil karomah teh pitnah keranjana karwali mah pitnah cobaan sebab santuna bakal timbul nate rasa hebat itu wah aing bisa anu wah aing bisa anu justru lamun secara ilmu tahakkuk ilmu ayeuna hakikat eta mah geus ukur bisa nuhun masih kena cobaan bener tetep matak ayeuna di antawisna dawuhan Syekh Abdul Qori Al-Jailani kan alam urang dek naik ka alam selanjutna teh anu jadi hijab teh alam nuker ku urang di randapan di cicingan urang bona teh ti alam dunya hayang bohana kitu dek naik ka alam ayeuna kitu malakut tah nu jadi hijab teh iya alam dunya ayeuna malakut dek ka ayeuna kitu laut malakut ayeuna jabarut hijabna malakut geus ti jabarut hayang ayeuna ka laut jabarut
Ari mujizat teh teh makomna teh can luhur anu ayeuna meunang mujizat teh. Meunang karomah teh ti para ayeuna kitu wali teh. Ta anu jadi hijib keur naik ka salanjutna teh eta mujizat eta mah tak pantes. Lamun ngabasakeun abi leupi fitnah eta. Nah, dalam kabongbroi ku mujizat, kaum jeung bangga diri aing ngarasa hebat geus eh samentinya diturunkeun ku Allah. Moal letaikeun nu aya dihinakeun. Eta. Jadi mun wali mah teu kudu ayeuna ngaku manehna wali. Komo jeung ayeuna nabi mah desanes nabi. Ari nabi rasul mah kudu ngaku anjeunna sebagai nabi Allah wali Allah. Eta tadi antara bedana mujizat jeung karomah. Wal waliyhu wal arif billahi ta'ala wa sifati hasba ma yumkin. Yeung deui ari ngaran wali mah saurang arif billah jalma nu maripat ka Allah. Anu uninga ka Allah. Uninga karena sifat-sifat Allah hasba ma yumkin. Kalawan milang-milang perkara nu mungkin eta perkara. Hiji wali mah jalma nu maripat ka Allah jeung sifat-sifatna. Dua, wali mah al-muwadibu ala taat ngalanggengkeun kana kataatan. Tuh ciri wali ye. Maripat ka Allah terus dawam istiqomah dina taat. Da eta ayeuna inna akramakum indallahi atqakum. Nu ayeuna pangmulya-mulya darajat gawe teh nyaeta atqakum nu paling takwa. Nu paling ayeuna turut kana parentah nebihan kana larangan eta. Akramakum teh mulya, karomah teh tina akroma, karoma mulya. Tanu pangmulyana nu pang keramat-keramatna kita lamun degawakeun ngartikeunna teh nyaeta ayeuna atqakum. Mata ge ciri wali wajib ala taat kangen kana taat istiqomahna taat. Al-muzdani bil ma'asi anu nebihan kana pirang-pirang maksiat. Wa sayiat jeung ayeuna kitu kagorengan. Deu tebihan maksiat kagorengan teh sok sanaos bedana nabi jeung rasul, ena bedana ayeuna nabi sareng ayeuna wali ari nabi rasul memasum diraksa. Moal aya moal kantos ka kuping ayeuna nabi ayeuna midamel dosa. Paling ge ayeuna hiji meureun eta mah keur syukur ayeuna itibar ka urang. Seperti ayeuna kitu kan jalmi Adam nuang buah holi eta mah supaya hikmah keur urang bae. Dimasum bae para nabi. Bering wali, ari wali mah mungkin ansuk kana dosa ngan bedana bakal cepet-cepet ayeuna tobatna. Wa muridu anil inhimak bil adat wa syahwat jeung anu ayeuna maleng ngostina ayeuna kasengsem ku pirang-pirang kangeunahan dunia jeung syahwat dunia teu mireung kana dunia teh. Ada urang mah isu wali hayang duit mana teu tangis teu aku. Wa zuhurul karamati ala yadihi ikramun lahu mirabe ari tembongna karomah na leungeun wali eta sebagai bentuk ikramun lahu min robihi ngamulyakeun ayeuna wali min robihi ti pangeranna eta wali. Jadi keur dimulyakeun eta. Wa isyaratun li qabulihi indahu wa qurbihi jeung sebagai isyarah sebagai tanda karena diterimana eta wali indahu mungga Allah wa qurbihi jeung eta wali. Jadi aya isyarah jalma teh suluk da ari karomah mah cek tina hikam kan aya kadang debikeun ka nu lain wa anu can jadi wali ge kerek daya suluk sok kadang timbul karoma suning Allah eta bekas suning Allah mungkin wae cek na hikam. Jadi henteu ayeuna anu geus wali geulandegan anu kerek suluk ge kadang sok timbul karoma ta eta teh kan syukur ayeuna kitu isyarah kana ditarima na jeung deukeutna kerek tanda bisa oh pamugungan ti Allah kerek dihiapkeun mun urang hiap dan kan aya sinyal teh wahia ka mujizat. Jadi karoma mah jiga mujizat di nabi ka nabi mun mujizat di jina ti nabi mun ayeuna karoma ti wali alladzi yakunu min ummatihi dalikal wali anu mana ayeuna sok aya ti umat nabi teh nu dalikal wali eta wali. Jadi di setiap umat kanjeng Nabi kita kalah ya wali
Ada mau pingin kak kosong kali menali kamaut pasti ayat pengganti na disiapkan. Idil wali wala yakun walian, sebab seorang wali tidak mungkin jadi wali hatta yakuna mukiron bi risalati rasuli, sehingga eta wali ngaku kana ayana risalah Kanjeng Rasulullah, risalah ayana utusan Allah. Jadi kudu ngaku kana diutusna utusan Allah eta. Wa mutinan li awamirihi, jeung ayana tunduk kana pirang-pirang perintah Allah. Gaya talidun kalawan puncak ayana katundukan. Walawidal istiqal binapsi, lamun andai kata ayah hijal mah ngaku-ngaku istiqal binapsi, bebas ku awakna sorangan. Walam yutabi rasulahu, teturut ka ayana kitu utusanna ayana kitu Allah. Lam tadhara alaya dehil karomah, mangka mual tembong karomah nalengena eta si jalma. Jalma ngaku wali ya mah gitu. Pedah aya kamone santeng kumaha? Teuing ayeuna istidlal teuing naon aya di biasana kan aya kamonesan. Mungkin pernah kamonesan. Kamonesan teh kejadian luar biasa gitu. Nyawe da aku wali gitu. Tah mah tak standar wali mah eta we. Kudu turut ka ayeuna risalahna Kanjeng Rasulullah. Atap kana Imam Syafi'i atanapi ayana Sayyid Abu Sami, lamun mah andai kata aya jama bisa ngaku ngawang-ngawang, bisa ayana lempang luhureun cai, tapi kalakuanna teu akur jeung ayana sunnah jeung ayana Quran, hadis jeung ayana Al-Qur'an tak bertentangan jeung syariat jeung agama, pala tagtaru ulah katarip urang jeung kabeh. Atuh da anu ngapung manuk teh ngarapung bisa napak sancang encang-encang napak sancang ngalengit, wah tu jima iblis lebih jago ngalengit palatan ulah katipu, lamun perilakuna bertentangan jeung agama jeung syariat gitu. Jadi ayana mau muncul karomah cina. Nah temu tabah kan Rasul syaratna kan ayana hayang jadi kekasih Allah teh kudu mutabaah turut tumut ka Kanjeng Rasul. Walam yakun walian rahman jeung eta si jalma teh hayana lain wali munggu Allah nu sifat Rahman mah. Bayakun aduan lahu balik ta eta jalma teh aduan lahu musuh Allah. Wa walasyun syaitan jeung wali syaitan. Lain wali Allah teman, wali syaitan. Kama yusyiru li dalika qala ta'ala sakumaha isyarah kana eta walam yutabi naun dawana Allah ta'ala hitoban li nabi na alaihi salatu wassalam ngahitob nabi urang sadayana Kanjeng Rasul sallam fi haqi aqwamin jamu annahum yuhibbunallah dina hakna pirang-pirang kaum anu nyangka yen aranjeunna mika cinta ka Allah. Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dunubakum wallahu ghafurur rahim. Mana na walam waradhi kul bejakeun ku anjeun mah deun kuntum lamun aya aranjeun ka beta eta tuhibun mika cinta aranjeun ka beta Allah ka Allah mun bener-bener ente mahabbah ka Allah patabe muni pero Kanjeng Rasul tuturkeun ye kaula yuhibbukumullah mangka niscaya Allah bakal mika cinta ka aranjeun ka beta tambah deui wa yaghfir lakum dunubakum Allah bakal ngampura dosa aranjeun ka beta wallahu ghafur rahim Allah ngampura tumulas asih. Qul atiullaha war rasula fa in tawallaw fa innallaha la yuhibbul kafirin. Bejakeun ku anjeun Muhammad atiu tara-tara yeun kabeh ka Allah jeung Rasul. Fa in tawallaw mun kumaha kalamun aranjeun kabeh ayeuna malengos berpaling fa innallaha la yuhibbul kafirin. Sesuna Allah teu mika cinta pirang-pirang jalma kafir. Madaya jibulil anbiya Fatihah.